Oke. Ayo. Ayo naon atuh gitu. Hah? Naon? Minjem beas. Itu kecil dia budak dia. Hari kita minjem beas enggak ya dengan. Ya. Ampun teh. Kita minjem beas. Eh, rek nginjem beas. Heeh, ada yang meureun aya uing ngomong. Heeh. Heeh. Rek sakumaha nginjemna? Lan anak 7 ton. Ku saeutik. Baraha tak kadengena eta? 5 liter. 7 ton. Oh. Ai 7 ton, sakitu teh. mah tuh da eueuh. Sekarang sakumaha? Amun 15 ton aya. Eh, kaji 15 ton dia tuh. Heeh, ira kata ngagantina. Ira Ngagantina. ngagantina. Kayak urang atuh curang jualan heula lah. Oh. Jualan. Oh, atuh ulah ulah deket teuing ieu bau. Oh, kan di dinya mah geuningan rada jelina aja. Heeh, atuh ke dianterkeun ka imah. Naon dianterkeun? Tadi cenah rek nginjem beas. Heeh, beas bisa salahan bandinya rada budak. Heeh. Heeh, atuh. Iya, mah ngomong karena dia koas-koas kieu, koas lieur. Teuing atuh kudu uing ge lieur ieu teh darek nginjem teu boga beas. Atuh ngomong rek nginjemkeun cenah. Kudu uing ge teu boga. Aduh, teuing jadi kumaha atuh ceu. Ngomong-ngomong emang geus dibayar teh geus setor. Can buku ieu teh geus 5 minggu can setor. Moal ge diudag-udag wae ku eh tuh ku tukang bank na atuh. Enak sih, emang kamu ngomong curang nyumput wae atuh ceu. Heeh, mending ge sugannya di kolong dulang. Oh, curang mabur enak ayo. Heeh. Pada si emok. Heeh, hayu hayu atuh. Oh, curang mabur.